Allah sunarang Rasul. Iman Islam ihsan urang sadayana masih dikiatkeun dugi ka kacandak maotna. Mugia Allah pisahkeun ruh jeung jasad urang dina kaayaan husnul khotimah tiasa nyebat la ilaha illallah. Kalawan wasilah guru agung nomor sahabat, wasilah para wali, wasilah ahli silsilah thariqah, wasilah kanjeng Nabi, mugia segala rupa hajat pangabutuh urang sadayana mudah acan laksana sumina laksana ila hadhihi wa kulli niyatin sholihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Para ikhwan sadayana, kemari ngabahas bab syahadat ditilik ti jalma nu ngucapkeun dua kalimat syahadat teh kabagi dua. Hiji aya nu nyumponan syarat jeung rukun, nu kadua aya nu teu nyumponan syarat jeung rukun. Ketela syarat teh nyaeta kudu ma'rifat jeung tasdik. Eta syarat ma'rifat kahiji idrok jazim, kudu pengkuh tekadna buleut teu galider deui. Kadua layak qau ma'ahu taradudun, teu aya karaguan mang-mang dina qalbu. Sekali boga tekad Allah hiji, boga tekad yen kanjeng Nabi teh nabi jeung utusan Allah, kata percaya deui aya nabi lian ti kanjeng Nabi Muhammad. Sabab di akhir fitnah nu paling gede aya nu bakal ngaku jadi nabi. Kalawan mawa pirang-pirang fitnah, bahkan bede itu mengaku pangeran. Eta teh nu diwanti-wanti ku kanjeng Nabi kalawan sebat bahasa dajjal. Dajjal, ini mah dajjal leutik, dajjal gede gitu. Katilu muwafiq lil waqi, akuran jeung buktina. Kudu akur tekadna teh, ulah aya mang-mang jeung akuran kana buktina. Kan urang teh geus apal kamari. Kalopatna nasiun andalil, terang kana dalil-dalil. Eta teh kudu dicumponan, sabab eta teh kalebetkeun kana syarat ma'rifat. Mun can kitu tekadna hese gubrak deui kana syahadat nu biasa. Maka lain syahadat nu nyalametkeun, tapi syahadat nu biasa ukuran dunia. Kumari syahadat nu ukuran duniawiyah ya bisa disebut muslim, mukmin, halal tikah, halal nampa waris gitu. Halal peupencitan eta mah galib. Dan khususna idrok jazim bihaitsu la yaqau ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'i nasiun andalil. Idrok jazim tekad nu kuat, keyakinan nu pekuh. Gambarkeun
Ari orang teh boga tekad geus muafik acan sakitu, geus muafik kun ngilwaki acan. Lamun teu dijelaskeun kitu jiga pisan geus padahal acan. Ditulis ada hukum disebutna hukum adat, hukum kebiasaan. Tunduh sare lapar dahar leuleus istirahat. Biasa kan? Seuneu nutungkeun es ngabekukeun. Jiga pisan boga kekuatan. Bab atawa sebab akan timbul akibat. Ada sebab, ada akibat. Lamun lapar, Lulus. mun lapar, makan Makan. akibatnya Lulus. tenaga pengawasan Tenaga. Lunglai. ajak. Minum Haus. seger. Harus minum. Tunduk Molor. sehat. Sehat. Ya. Lapar, mun hayang jagjag, tahan. Lamun haus, lamun hayang seger, Minum. haus. Dahar. Lapar teh kudu dahar supaya jagjag. Lamun haus, mun hayang seger maka kudu minum. Bener teh dahar ngajag-jag. masyarakat mah benar Benar ke adat, adat mah benar benar ke adat. Minum bener. benar kalau aus minum Hari ini disebut nah. adat nah Sebabna malah lapar. Oh iya, Dahar. Lantaran. Jag-jag akibat jag. Haus. Lamun hayang seger, minum maka timbul tah dahar minum sare minum sakabehna ieu naon? Ayo, kanu ieu mah disebutna sebab. Nu ieu disebutna akibat Akibat. ari ieu kelakuan ieu disebutna tuan Lantaran. ini semua tidak punya kekuatan. kedua Baik Tuhan disebut wasitotun atau wasilah. Lantaran. Wasilah Wasilah. Lantaran. pelantara Lantaran. atau lantaran. Sebab sene akibatnya naon? jahe Kutu Kutu. sifatnya naon? Panas. Panas. Karena ayah sene pasti bakal kutu. Sabab sifat sene panas. Ini mana suku sifat lantaran wasitu. Maka ditunda di tengah-tengah. Gering mun hayang sehat kudu minum obat. Gering mun hayang akibat sehat maka kudu minum obat. Obat mah wasito
atau wasilatun lantaran itu. Lantaran itu. Artinya bisa jadi sah, bisa jadi gagal. Tadi maupuna dua, bisa sah, bisa gagal. Gagal teh naon? Tapi Toh seuneu akibatkeun tutung. Sabab naon? Panas. Es akibatkeun beku sabab tiris. Lamun es dicekel lila-lila eta teh panas. Baal. panas. Seuneu lamun lila-lila, kurang lila-lila dicekel kira-kira tiris panas. Nah, seseng hati. Ada sebab, ada akibat. Ada sebab, ada akibat. Mun boga tekad bahwa udah harte matak jag-jag, kayak tamahjub ngaranna gagal hidup jajina. Sabab teu muafik. Loba jalma anu dahar tapi teu jag-jag. Aya jalma dahar jag-jag. Sabab hukum wasiat ngan dua hiji sah. Aya buktina kadua kadang-kadang batal. Aya jalma haus minum tapi teu seger. Aya deui kabeneran yang minumnya seger. Tapi sah. Di rumah sakit diobatan, diobat cager. ayam cager Ayam cager, ayam henteu. Divaksin. Wasilah vaksin. Geringna ti Allah, nu boga cagerna Allah. Urang mah wasilah lantaran ngumpul heug divaksin. Terus aya jalma nu geus divaksin kena ku Covid. Berarti aya jalma nu teu divaksin tapi teu kena Covid. Nu kitu teh wasilah lantaran jalma nu boga tekad teu muafik lil waqit teu ngakuran jeung buktina. Tanya deui, nu boga sehat Allah, nu boga gering Allah, maka minum obat wasilah. Dan loba jelma anu minum obat teu cager. Obat tobral. Aya deui jalma minum obat cager. Jadi hukum wasilah dua. Tanu nekadkeun dahar mere jag-jag, minum mere seger. Panas eta teh akibatina seuneu mere kana tutung, ta eta teh teu muafik lil waqi. Muafik didamel ku Allah, kita ibadah. Terus salat. Salat jadi naon? Coba akibatnya jadi naon? Akibatnya salat jadi naon? tenang, tentrem, Oh jadi tenang, akibat salatnya jadi tenang. tentrem, Wasilahnya naon? khusyuk, Wah, pican orang itu. Karena kurang berarti kan keyakinan hidup jadina belum sempurna. Ngadahar obat teh ngan saukur wasilah lantaran danu boga cager Allah lapar dahar mangan saukur wasilah dak nu ngajar-jarkeun Allah lain daharna. Datang haus tuluy minum teh wasilah lantaran ngumpul. Dak nu boga seger mah Allah lain minum. Jol teh boga tekad
Riet sirah lamun teu nginum misalkeun bodrek moal cager. Tah tekad nu eta Disting. negara daging urang. Jalma diciptakeun ku Allah boga tekad lamun teu salat. Nah, itu deh. Jalma nu geus salat, boga tekad surga. Eta teh muafik teh. Da bisa na salat jeung teu bisa na salat. Nu geus bisa salat tah radaek ngaku dia dina bisa salat. Can muafik. Urang timimiti balik ketika ayeuna salat 5 waktu. Pertanyaan geus bisa aja. Kenapa punya itikad surga? Ada orang yang tidak sholat kemudian kita hukumi dia neraka padahal orangnya bisa sholat. Karena wasilah sholat. Karena sholat itu wasilah, terkadang dengan sholatnya Allah bisa saja memberi rahmat berupa ridho. Terkadang dengan sholatnya Allah tidak ridho sehingga masuk neraka. Wawailul lil musallin, orang yang sholat neraka we. Kadang-kadang qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un, tungtungan firdaus. Ada orang sholat dijanjikan surga, ada orang sholat dijanjikan neraka. Atos. Jadi kudu muafik. Bersandarlah kepada Allah, jangan kepada ini. Bisa jadi Allah adakan sebab supaya kita berpikir. Gering teh jadi sebab naon? Leungitna jag, leungitna sehat. Ulah waka buru-buru hayang sehat. Bisa jadi itu adalah rahmat Allah. Tapakuran. Pan sehat jeung gering, sehat jeung cager teh kagungan Allah. Sedangkan Allah punya sifat Rahman. Allah beri sehat, Allah beri sakit. Cek urang teh mun sehat mah nikmat, mun gering nipu. Siapa yang memungkir? Asalnya juga dari rahmat Allah. Sehat di Allah, gering ya Allah. Ketika kita sakit, kita memohon sehat. Jol teh berpikirlah, kalau saya berobat, kira-kira tekad saya berubah tidak? Karena teh hidup jadi tekadna robah moal. Di mana boga tekad ke dari gering teu berobat maka moal cager. Tekad teu muafik. Sabab aya jalma tadi teh hukumna ngan sah jeung batal. Aya jalma berobat bisa sembuh, bisa tidak sembuh. Taros ke abah. Untuk nanya pulang. Ada orang ketika dia bersyariat sembuh, ada orang ketika bersyariat tidak sembuh. Kenapa hukumnya harus pasti? Kan tidak pasti. Ada orang yang sholat, kenapa dia pastikan akan masuk surga? Ada orang yang tidak sholat, kenapa dia pastikan akan masuk neraka? Bisa jadi kumaha lamun jalma mimitina sholat, terus akhir hayatna suul khotimah bisa jadi.
Ada jadi orang yang memang tidak sholat, ketika seminggu lagi dia mau meninggal dunia, Allah izinkan dia bertobat, tobatan nasuha, bisa jadi kan? Maka berpikir ada sebab, ada akibat. Urang teh sok mikir aya sebab, aya akibat, ari lantaranana tara dipikir. Gering di Allah, nu boga sehat di Allah. Tapi eta bener itikad kitu teh. Begitu ngonong obat, kunang itikadna jadi beda. Seperti kemarin Pak Taib. Peso dapur terbuat dari besi, keris terbuat dari besi. Ketika kita memegang pisau tidak ada itikat apa-apa, tapi ketika kita memegang keris, kenapa berubah itikat? Jadi temu api. Tengah kurang yang muktina padahal dari besi-besi kan. Oh cenah besi napan aya ieu. Saha nu ngomong gitu? Itikatna lah. Sebicarekan pemajikan hari ayah dari sirah di nuli lantak itu nyambung ada wasilah hukum menyagerkan mah gusti Allah lihat sirah nuli dahar nilantar naon wasilah Sudah ya cara untuk menentukan apakah kita sudah idrok jadid atau belum. Takut kita sing ingat ketika yakin hafal eta teh dihajak ku Allah jag-jag nage dihajak ku Allah, maka nalika urang berwasilah ya ayyuhalladzina amanu betahu ilaihil wasilah. Wahai orang-orang yang beriman, carilah wasilah. Wasilah itu jangan ditekadkan selalu sah, tidak. Kalau api bisa betulkan punah Nabi Ibrahim dulu. Kalau seseket na peso bisa nyerap, Bapak ini ke Banten. Eta mah terserah Bapak nyebut kata duga lain kana lain terserah geuningan teu nyerap. Berarti seseket na peso desah bisa nyerap. Angger we. Nu mererakeun Allah, nu nerapkeun Allah. Wasilah aja. Eta cara menentukan naon? Idrok Jadi. Muafik ke? Bergantung tekad. Lamun geus nekadkeun bahwa nu boga cager teh Allah, nu boga gering Allah, atuh lantaranana mah ulah ditekadkeun. Abdi mah alhamdulillah damang rieu sirate kunaon Pak? buat vaksin. Aya jalma ngadaos kadon seberang kali angger we sirah. Eta kudu muafik. Boga tekadna kudu ngaquran. Hidup usaha. Usaha. Sebab hidup maut. Di mana nu hidup maut kullu nafsin dha'iqatul maut. Pasti maut. Di sini ada apa? Di tengah-tengahnya? Wasilah. Bisanya kita hidup perlu wasilah ngan ditekad ulah boga tekad wasilah boga kekuatan sakitu
ada orang tidak makan 3 hari, tapi dia tetap hidup. Ada orang makan sepiring 3 kali, 1 hari 3 piring, karena mau. Berarti wasilah itu bukan segalanya. Karena ini bisa gagal, bisa terbukti. Lamun gagal disebutna batal, lamun terbukti disebutna sah. Antara sah dan batal, sebab dan akibat. Dunia ini diciptakan oleh Allah, ada sebab dan akibat. Diciptakan malam, diciptakan siang. Itu sebab akibat. Urang nu cicingna nu meliwati siang dan malam berarti berwasilah. Hidup jadi. Sekali boga tekad hirup ku Allah, maut ku Allah, kita hidup jajir. Tekad nu kuat, maka wasilah dalam kehidupan jangan ditekadkan kuat-kuat. Kalaupun sah karunia Allah, kalaupun batal berarti kasih sayang Allah segitu. Ada nikmat ketika kita sehat, kita menganggapnya nikmat. Ketika kita sakit, kita menganggapnya Jadi ujian segala macam. Mun beunghar Allah teh nitah syukur, mun miskin Allah nitah sabar. Oke, mun beunghar Allah nitah syukur, mun miskin Allah nitah sabar. Sila, hade goreng. Hade. Iya perlu ditekadkan malain ieu na lain wasilahna. Mun beunghar Allah nita syukur, mun gering Allah nita sabar. Ini balik deui. Aya sakit, aya sehat. Sakit dan sehat dari Allah. Ketika sakit Allah nyuruh sabar, ketika sehat Allah nyuruh syukur. Adapun wasilah jangan diitikadkan, karena wasilah tidak punya kekuatan. Tah, lamun wasilah ditekadkan, eta mun kitu adat kebiasaan mendarah daging. Lamun teu darah ujang sian modal. Lamun teu nginum ujang maneh salilahna pae. Boga itikad ieu ari ieu dipohokeun. Pokona mah lamun hayang sehat kudaha. Sabab kudaha bisa jag-jag akibat ieu nata. Ulah sakabehanana diitikadkeun. Seuneu teh teu matak ngutungkeun. Es teu matak ngabekukeun. Da geuningan aya jelema cicing putu. Aya sasatuan aya lauk. Ini teh leuman dikutuk. Yang terbeku aya geuningan orang ningali dina YouTube, ada air yang hidup di air panas, ikan yang hidup di air panas, cek urang teh atuh kudu asap. Geuning hirup keneh Bukan kekubaran. nah ngertos, berarti itu mah hanya lantaran wasilah. Wasilah harus tetap dicari, tapi tidak boleh diikat. Boga tekad mah ieu kan. Dua antara sebab dengan akibat.
sebabnya saya sholat karena perintah Allah. Maka akibatnya saya pasrahkan kepada Allah. Da kelakuan kersolat, itu wasilah. Kalau akibatnya sampai sholat pasar asal itu bapak tenang tuh, tenang, jomblo, gitu. Akibat. Tetapi sholatnya sok ikan orang sholat. Ayah jelma sholat di payun Ka'bah, anger we. Tidak mengakibatkan tenang. Ada orang yang senantiasa melihat Ka'bah, tetap saja dia tidak beriman kepada Allah. Kayak Abu Jahal yang ngapa kita mau Ka'bah, tetap beriman. Cekurang ya. Lamun urang unggal poe salat di hadapan Ka'bah iman teh naik. Tanya orang Arab unggal poe deket tinggal ngalangkah ke Masjidil Haram geus mengarah aja. Ini parah ya. Ini parah datang sekali munggah haji, balik teh ceurik. 2 kali munggah haji biasa-biasa, 3 kali biasa-biasa, 4 kali munggah urasaan. Ngobrol jeung munggah haji. Munggah 3 kali. Sakali mah kerengan mitieur mah ieu ngadua kalian? Jangan biasa. Keur 3 kalian? Tanya nu sok bolak-balik umroh biasa biasa. Bisa warasaan. Nah, itikat itulah ini yang mendarah daging orang teh. Lantaran wasilah itu yang mendarah daging. Mandungi teh berbak balik. Iya, orang teh geus dahar, pokona lapar deui. Berarti kan teh jam-jam teh sehat. Urang mah isuk teh can dahar, tapi jam-jam biasa-biasa. Nu boga intikan bahwa wasilah itu punya kekuatan nanti di bulan puasa meripuhna. Diuji Allah. Ari keur teh bulan puasa mah teu dahar teh lambat dahar teh jam 10 jam we. Karena naon polos. Makan itu bukan menjadi hambatan. Tapi kenapa ketika niat ibadah kalau jam 8 geus kupuk. Cenah eta we urang cenah ada biasa hari teu dahar mah ngudut. Oke, hari keur sare ngudut. Ninggalkeun ngudut sakian jam biasa. Wasilah. Idrok jadin kudu muafiqun lil waqti. Ieu kudu muafiq. Idrok jadin teh kudu muafiq. Kudu ngakuran jeung buktina. Di mana teu ngakuran sok aya mang-mangna. Maka teh kudu nasiun andalilin. Bijilna tina dalil, ari dalil teh pituduh, ari pituduh teh ilmu. Singkatna nasiun andalin, bijilna tina ilmu. Maka berpikirlah sebelum memutuskan. Ketika sehat Allah berarti menginginkan kita untuk syukur. Ketika sakit Allah menginginkan kita untuk sabar. Ketika kaya Allah menginginkan kita untuk syukur. Ketika miskin Allah menginginkan sabar. Syukur dan sabar dua-duanya dalam keadaan. Tapi kalau mengitikadkan wasilahna, jatuh bangkrut urang itu gara-gara usaha. Tuh boga tatageunana kan usahana. Goreng wae teh gini. Alhamdulillah urang mah untung gede karena usaha. Ieu teu muafiq. Emang ngabeunghar teh kan usaha. Emang ngamiskinkeun usaha. Pan ngabeungharkeun teh Gusti Allah, ngamiskinkeun Gusti Allah. Kadang-kadang aya jalma usaha tapi teu beunghar-beunghar, aya jalma nu teu usaha beunghar. Beunghar ge tengah titik.
Lanjutkan. Inti resta syarat marifat kedua atas didian wal qabul aku je Narima. akui dan terima aku raditu billahi wabil islami wa muhammadin aku libatkan rukun ayah syahid ayah masyhud Nah, lahu masyhud oleh oleh masyhud bihi Syihud. inti dari semuanya adalah asyhadu Allah. alla ilaha illallah. illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka asyhadu abdi nekadkeun kalawan makrifat rejeung tasdik. Karena dia sudah menetapi rukun syarat. Asyhadu nekadkeun abdi kalawan makrifat jeung tasdik sudah. Alla ilaha illallah teu aya deui pangeran dua Allah. Gitu can dipesek deui. Teu mah heulaanan. Wa asyhadu sareng nekadkeun abdi kalawan makrifat rejeung tasdik anna Muhammadan kanyana kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah eta utusan Allah. Jadi kumpul nama la ilaha illallah itu masyhud Muhammadur Rasulullah. Kumpul dua akidah. Yang pertama akidah uluhiyah Tidak nabawiyah. dalam lafaz Muhammadur Rasulullah berkumpul akidah nabawiyah. Jadi kenapa? Akidah Uluhiyah. akidah uluhiyah. Dua ya akidah nabawiyah. Akidah uluhiyah adalah akidah yang menerangkan sifat-sifat Allah. Jadi akidah keyakinan yang menerangkan sifat-sifat Allah. Akidah nabawiyah adalah keyakinan yang menerangkan sifat-sifat para nabi. Urang sok aya ilahiyah, aya robbaniyah. Benar. Bangke dina ilmu tauhid urang lalaunan we. Can lari tadinya. Ada sifat ilahiyah, ada sifat robbaniyah. Di akidah uluhiyah teh akidah menerangkan sifat-sifat Allah, sifat Gusti Allah. La ilaha illallah. Akidah naon ngaranna? Nerangkeun naon saha? Nerangkeun sifat-sifat Allah. Muhammadur Rasulullah. Lamun kaya anak bikin alifna Muhammadur Rasulullah. Ayeuna nerangkeun sifat-sifat kenabian, sifat-sifat nabi. Karena bersumbernya dari la ilaha illallah, la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Tesah urang teh ibadah lamun teu wau kasaha ibadah teh.
Maksudnya? La tasihul ibadah illa bima rifatil makbudi. Tidak sah ibadah pengabdian seorang hamba kecuali dia tahu siapa yang dia ibadahi. Tulana atuh pangheulana da urang tugas hirup ka alam dunia teh wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Pangheulana nu kudu dikanyakeun saha? Allah. Awalu wajib. Awal wajibun ala insan ma'rifatul ilahi Istiqomah. tesah ibadah mun teu apal saha nu diibadahan. Atuh lamun kitu pangheulana nu kudu diwauhan teh saha? Allah. Maka makrifat ka Allah eta nu mimiti wajib ka urang. Kitu intina. Wau ka Allah. Mimiti wajib. Pangheulana nu wajib ka urang mata bayangkeun keur jadi orok. Indung urang mamanggahan Allah. Allah. Urang budak mah seuri. Nah, ada lain ustaz lain. Kalau kita menganggap ya. Waladun sholih, anak soleh. Urang sok ngomong gitu ya. Wungkul budak soleh, nuduh anak ketika induk bapak. Ketika kita beriktikad orang tua kita itu bukan orang tua yang soleh, jangan harap doanya tepikeun. Nu bisa niat urang ketika kieu teh mimiti teh indung bapak. Lain ustaz, lain kiai, lain ajengan. Kenapa kita terlalu memuliakan ustaz, memuliakan kiai, memuliakan ajengan, sementara ibu dan bapak yang telah menyolehkan urang ketika urang wau ka Allah, urang bisa sholat, urang teh apal bener, ieu teh ujang tong di dahar, ka ieu nu di dahar, ieu ujang tong diinum, eta teh indung bapak nu dapur. Ustaz mah hanya lantaran wasilah. Ajengan wasilah, sete boga itikad, ari wasilahna diagung-agung. Ari indung bapak diitikadkeun bahwa indung bapak urang teh lain kiai, lain ajengan, lain jalma soleh. Maka ketika boga itikad indung bapak lain jalma soleh, jangan harap doa bapak sangajan Robbi pilih wali daya sambil. Sebab ketika punya itikad, ya Allah, saya dilahirkan oleh ibu yang tidak soleh, oleh ayah yang tidak soleh. Marukan otak urang teh jalma nu soleh, nu alus ilmuna, nu pinter ngajina, gitu lain. Iblis nu kitu teh. Dia tidak mengakui ibu dan ayahnya orang soleh. Pan urang kene nu ngomong. Ela buroma irama tengna, darah mengalir. Doa ibumu itu Salah ngomong. ayo. Doa orang soleh mana iya oleh Gusti Allah ditolak. Init kasagara ka gunung, muja-muja kemana-mana, ari indung bapaknya diancam. Bari boga itikad di dina teh indung bapak urang mah lain ulama lain kiai mah teh soleh. Dari semenjak dia punya itikad itu, maka ditulis ku Allah lain budak soleh.
Pek ngadua sakahayangna moal ditarima. Gagal. Tepira boga itikat kitu. Pedah iblis nyelikeun dina alam pikir, indung urang teh jalma bodoh, buta agama, bapak urang teh buta agama. Tapi manehna geus berjasa ngislamkeun ka urang. Itu teh orang soleh mun nanya, "Bapak datang ka bapak teh seorang Nasrani tuluy hayang Islam." Berarti bapak teh geus ngislamkeun. Kira-kira derajat bapak teh orang biasa, orang soleh. Soleh itu orang baik, solih itu bahasa Arab. Bahasa orang nama baik. Waladun solih, anak yang baik, bukan anak durhaka. Ketika punya itikat orang tua saya bukan orang baik, dainung bapak orang mah soleh, maka dia jadi anak tidak soleh. Tidak baik. Gegabah. Marukan urang bongkar coba buka pemikiran. Di samat ayeuna inung bapak urang teh jalma pan solehna di dunia. Maka doa kita mengalir. Buah tidak akan pernah jauh jatuh dari pohonnya ketika orang eueuh ge anak urang ngadoakeun. Boga we urang itikat inung bapak teh teu soleh sabab cek urang cek logika nu salah teh teu katalar Quran, teu katalar hadis, teu bisa ngaji. Hari urang teh pan turunanana nu mimiti nyaho teh inung bapak. Urang teh ngomong inung bapak urang mah lain jalma soleh. Artina bapak teh soleh teh salah ditipu iblis. Maka banyak doa anak-anak bangsa Adam yang tidak diterima karena menganggap kedua orang tuanya bukan orang baik. Soleh teh baik, bahasan halus. Ketika menganggap kita orang tua kita tidak baik, maka kita menjadi anak durhaka. Hati. Wala taqul lahuma uff. Janganlah kamu berkata Akhna saja sudah dilarang oleh Allah. Saking solehnya orang tua, saking baiknya orang tua. Bukti orang anaknya boga itikat orang tua saya itu bukan orang baik karena tidak ketahuan Quran. Sejauh ini kurang dia bisa bismillah mimiti rumah ngajar selain kiai ini. Mikir. Bismillah, ayo rek ngahuapan, coba ngahuapan. Bayangkan terletik. Bismillah lagi aja. Bismillah. Kiai aja nggak ada tapi. Ya Allah. Minum bapak. Silakan. Tidak ulu. Menerangkan sifat la ilaha illallah, maka kalimat ini disebut dengan akidah uluhiyah, menerangkan tentang Allah. Berarti ma'rifatul ilah atau ma'rifatullah harus dengan ilmu yakin. Ma'rifatullah, mengenal Allah itu harus dengan keyakinan. Artinya mengenal Tuhan itu dengan ilmu yakin. Sesuatu Allah. Oke. Oke. Namanya ini seterusnya. Ya, Allah. Benar. Betul. Dan empat Semua. Wow.
kan? Oh. Apa? Tinggal marifat dia. Gitu tinggal gitu. Orang terektek we. Bener eta teh geus marifat bil asma. Sa pangeran urang teh ngaranna Allah berarti teh naon? Asma. Ma'rifatul Asma. asma. Kayak orang jeroat. Hari bahasa umum orang ini apa? Nu ngadamel urang sangat. Nu ngomong sangat. Mari kita sakit. Oleh Allah teh bager atau koret? Bager marifat sifat. Gitu. Ari Gusti Allah teh aya hiji aya dua aya tilu. Hiji bahasa umum. Asma urang bongkar. Kita kenali lafaz Allah itu hanya ada dalam Quran. Karena lafaz ini taufikiyah disebutnya menunggu wahyu. Maka asma, semua jumlah asma Allah itu kurang lebih ya orang tempo hiji 1000 ngaran 1000-nya nanti bisa dibaca itulah 1000 ngaran wungkul Allah nu'uninga wungkul Allah nu'uninga 1000 ngaran Allah ayat di Lauhil Mahfuz. Jalan mana ya? Baru. 1000 ngaran tilu. Ngungkul malaikat nu apa? Pat 1000 ngaran ngungkul para anbiya nu apa? 5 300 dina kitab Zabur. Genap 300 dina kitab Taurat. 7 300 dina kitab Injil. Itu 8 88 dina Al-Qur'an. Hiji salapan hiji asma lafaz Allah teh tadi. Ieu taufikiyah lain dina Al-Qur'an dipelakeunana tapi dina qalbi. Katakan 1000 500 tambah 88 4.888 tambah hiji 400 cepet 800 sama jadi cepet kita kenal dengan 800 Asmaul 5.000 Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz. Orang dongeng, terus. Orang yang tahu 300 nama di Injil, maka dia akan mewarisi semua ilmu yang ada di Injil. Ai Nabi Isa mundri jalma geuning Isa cager karena ada asma yang dia simpan. Yang membuat nuklir
Orang Yahudi dia punya Taurat, ada 300 nama. Maka tempo si Nabi Musa terus kehandap. Orang Yahudi itu mewarisi nama-nama tersebut. Makanya dia bisa menguasai dunia. Jalma anu apal jenengan Allah dina kitab Zabur diturunkan ke Nabi Daud, terus di Nabi Daud ke Nabi Sulaiman, terus sakabehna terus kepada Nabi nanti ke kitab Zaburna leungit. Awan mana nu teu bisa dikendalikan, besi mana yang tidak bisa dikendalikan dengan asma, hanya dengan asma yang ada di langit. Hai hujan ka dieu, hai angin ka dieu. Betapa, tapi ini kitab ini kan sudah tidak ada. Yang ada hanya Quran. Kita diwarisi 99. Barang siapa yang hafal, dia masuk surga. Dengan syarat berakhlaklah dengan 99 nama. Akhlaqu bi akhlaqillah. Allah Maha Pemurah, maka dia harus Maha Pemurah. Allah Maha Penyayang, maka dia harus Maha Penyayang. Berarti lamun nu opat ieu membawa kejayaan dunia, lamun nu 88 mah membawa kejayaan akhirat. Mending urang diwaris ilmu dina kitab Zabur tapi bisa mengolah besi, mengolah alam, mengolah sakabehna. Diwaris urang teh 300 asma, 300 ngaran Gusti Allah. Ketika disebut asma itu, maka hujan bisa kita kendalikan, matahari bisa kita kendalikan, itu kita bisa panggil apa saja. Laut terbelah-belah, tapi hanya sebatas duniawi ya. Asmaul Husna yang 99 itu diwaris ke urang ke Gusti Allah teh akhirat bagiannya. Maka umurnya kita tidak dipanjangkan, berbeda dengan umat-umat terdahulu. Umat terdahulu ada yang sampai 900 tahun, 1000 tahun. Urang umur sakieu tidak dipanjangkan. 50 Israel. Menghafalnya dan berakhlak dengannya akhirat. Pertanyaan anak, wow teh sabaraha hiji punggung imam Allah dia kepada Nabi geus teu aya, sudah ditutup dengan kanjeng Nabi. Malaikat datang fungsi panggil di Lauhil Mahfuz, can pernah kasih Dotul Muntahana ge. Can nepi. Atuh yang ada Asmaul Husna, jangan kalah dengan anak-anak kecil. Anak kecil, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Nanti kata kalah. Kurang diwaris asma sabaraha hiji ngaran pangeran teh. Gusti Allah, ngaran pangeran mah ada. Kita diwarisi punya 100 nama. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Jalil, ya Malik, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Qadir, ya Ghani, ya Musawwir, ya Muqaddas. Terus nanti kaya sobut. Cuma 100. Lamun sapoe nalar hiji butuh sabaraha? 100 poe 3 bulan. 3 bulan. Kamu teh kapalarti? Sorry, Pak. Kedua, karena aku yang kedua gitu. Kedua mah? Kedua. Cuma 100 nama. Kenali asma
Kenal. Setelahnya kita kenal dengan namanya, baru ke maknanya. Apa makna Ar-Rahman? Apa makna Ar-Rahim? Apa makna Al-Rahim? Apa makna Al-Rahim? Satu kalimat. Kenal. Maka dengan itu makrifat asma. Umat Kanjeng Nabi tekunya jauh-jauh sayang bau jeung ngaran pangeran buka we nulis aya. Makrifat Pendengarannya karena lain-lain saha ngadama Allah. ngadama ya tapi Allah. ada dalam nama Al-Khaliq. Siapa yang mendesain alam sebegitu indah? Allah Al-Musawwir. Dengan ini maka akan kesini naiknya. Paingan urang teh naik asma. Kenali. Maka dah sampai Karena dengan mengenali asma maka kita akan kenal af'alnya. Dengan kenal af'al tiluanana. Wow we kalau teh itu atuh caranya apa? Tiranda kula ekse. Cicing. Allah itu Al-Qudus, Maha Suci. Ulah lisan urang ngomongkeun subhanallah subhanallah. Sakti Allah itu Al-Qudus, Maha Suci. Maka saya pun harus mensucikan pikiran, tubuh, berakhlak. Itu naik. Maka semua yang Allah ciptakan ini adalah penciptaan yang suci. Naik marifat. Tina marifat, tina ngaran Bapak apa? Zatna ya ieu. Ya, ngaranna saha? Rasulullah. Allah. Sifatna kumaha? Detik jantung. Bagi ngomong. Ande, pagaweanna naon? Rupa. Nih mau ka Allah ge kudu kitu. Tak kenal maka tak sayang. Kenalilah namanya dulu. Lain ujuk-ujuk hayang marifat dulu. Kakarak diajar zikir hayang marifat hayang naik ke Hese. Wah bisa ke ambal asma'na. Kenali dulu asma'nya. Bahaya teh kakarak diajar zikir ke mana-mana. Karenanya itu teh ya marifat asmana ge mengenal nama-nama Allah yang tertera di dalam kitab suci. Pan tadi geus ngomong raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasul wa bil qur'ani dunya. Kita tidak diwarisi Injil, tidak diwarisi Taurat, tidak diwarisi Zabur. Di dalam Quran ada 99 nama Allah. Maka belajar. Tidak bisa 88. Terus supaya dakhala kenal dulu asmanya. Kakarak mana Reji hayang Reji. Hiji. Allah. Rozak we. Wah, Razak, siapa tahu ya Razak. Rahman, Kan gini ya? Malik, Ya Allah, tidak kenal 99. Kenali 100 nama. Kenali semua. Walillahil asmaul husna fad'uhu. Panggillah dia dengan asmaul husna.
Berdoalah engkau, memohonlah engkau dengan Asmaul Husna. Fad'u, panggil, berdoalah. Ya Razzaq, Ya Rojak, ya Rojak, ya Rojak. ayo urang mah salah deui. Jadi wiridan. Mun saya teh mau wiridan nanti ya Allah ya Rohim. Ya Allah, kenalin. Sudah kenal maka kalau kita ingin akhlak kita diridhoi oleh Allah, maka teladani akhlak Allah. Allah teh Rahman nikaulah, maka musmulai orang itu nikaulah. Berehan. Belas kadiri urang, geus belasan kadiri urang. Boro-boro ka batu Kan dia batu ya katanya. mulas belas. Ngeulek kawe ka batur teh. Kadiri urang geus belasan. Bagaimana mengasihi diri sendiri. Orang yang sudah mulai belajar mengenal asma, dia akan mulai menteladani. Tahu Kanjeng Nabi, takhallaku, berakhlaklah kalian, diakhlakillah dengan akhlak Allah. Namun hari akhlak teh hari akhlak kelakuan pegawaian khalaqa yakhluqu terus khalqan terus Wali ayo makhluk. terus masukkan dalam ngaji khalaqa jadi Lako. akhlak berbuatlah berbuatlah yang baik. yang baik akhlak nu alus teh disebut hasanah, nu goreng disebut hobi berperilakulah, berbuatlah dengan yang baik. Kakarak beres, aku diutus innama bu'istu liutammima makarimah akhlak, untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak itu bisa berarti tingkah laku atau perbuatan yang baik. Berakhlaklah kau ingin baik, jangan berakhlak ke hewan, meniru hewan. Berakhlaklah meniru Nabi. Lakon sholatna, lakon karena lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Berakhlaklah, karena Nabi pun berakhlak dengan akhlak Allah. Al-Karim, Rasul itu mulia karena berakhlak dengan Al-Karim. Pelajari asma, maka naik kita akan mengenali betapa ma khalaqta hadza subhanaka faqina har asma. Setiap asma menunjukkan sifat, setiap sifat menunjukkan perbuatan. Setiap asma menunjukkan sifat, setiap sifat menunjukkan perbuatan. Setiap nama menunjukkan sifat, setiap sifat menunjukkan perbuatan.
kenali asmanya, maka kita akan mengenal sifat-sifatnya. Dengan mengenali sifat-sifatnya, maka semua apa yang Allah ciptakan, yang Allah kerjakan, sekarang ngomong ma khalaqta hadza batila. Wow. Wow. Pelanan. Orang Asma. sudah ini ayat 5, ayat 2. Abdi maka sekarang dulu bismillahirrahmanirrahim, ar-rahmanirrahim. Oh, tenang. Unggal kue gila. Saya teh hayang rahmanirrahim teh. Wih jadi hebat. Lain ngahlak tuh. Ya. Setiap asma menunjukkan sifat, setiap sifat menunjukkan perbuatan. Berapa asma? 99. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 5.000. 5000. Sudah. Setiap asma menunjukkan sifat. Kita harus belajar semua sifat itu. Jol teh kunaon belajar sifat 20. Wujud, kidam, bako, mukolapat, ketika kalam. Sementara asmanya saja banyak, menunjukkan setiap asma menunjukkan sifat. Kalau kita hitung, berarti kita harus belajar 5.000 sifat aku. Kunaon itu perlu dibelajar. Sedangkan yang dipelajari 20 sifat. Nalarti mana? Jenengan Allah 1000 200 88 tambah 1000. Pasti 5.000. Berarti setiap nama menunjukkan sifat. Kita harus belajar semua asma dan sifat. Coba belajarlah sifat 20 saja. Simpel. Hei, orang mah, hei ngerti kumaha? Terangkeun. Hei ngerti kumaha? Tambako, rapat, Surah udah. Di rumah salib. Di kantor kena. tambako, tapi lebih suci. Qurannya seberapa Quran? Ayat Quran seberapa? 6.000, 600. Genep ribu kalau terus genep lu genep ayat. Sabaraha juz. Genep 20. Qalbul Quran sabaraha? Umul Quran sabaraha? Hiji surah naon teh? Fatihah. Inti tina surah Fatihah sabaraha? Hiji. Bismillah. Inti tina bismillah sabaraha? Hiji huruf ba. Inti tina ba? Titik. Ngerti? Quran sabaraha? Quran ayatnya seberapa? 6.000, Ayat. Aduh. Terus dijuzkeun 30 juz. Basuro. Seberapa surah? 14. 114 surah. Jantungna hiji disebut surat Yasin. Oke, umulna tina jantungna dikerucutkeun deui jadi umul kitab, umul Quran naon? Surah Fatihah. Tina surah Fatihah nu 7 ayat dikerucutkeun deui bismillah. Tina lafaz bismillah kerucutkeun deui huruf ba. Tina ba titik. Titik. Halal. Nanti kita dua menjadi tak. Bisa ya? Kurang lebih seberapa? 5.000.
Setiap asma menunjukkan Sifat. bisa orang belajar. Bisa belajar 5.000. Salapan oke. Bisa belajar? Bisa. Ini lihat. Al-Quran. Ayat yang berapa tadi teh? 30 lihat. 160 genap. Ayat. Oke, kumpulkan dia. Rajut 30. 30 juz. Sisa-sisa satu. Gerak 114 surah. Inti dari 114 surah Yasin. Yasin itu disebut qalbul Quran. Inti dari Yasin Fatihah. Surah tuh. Ini satu surah, ini satu surah. Fatihah disebut apa? Ummul. Kita baca Ummul Quran. Inti dari Fatihah yang satu surah itu satu ayat Bismillah. Inti dari Bismillah satu huruf naon? Huruf ba. Bikana makana wabiyakunu makiyakunu. Bi denganku kana akan ada. Makana apa yang ada? Dengan sebabku. Wabiyakunu mayakunu. Dan dengan sebabku akan ada apa yang akan ada. Luar biasa. Fatihah disebut naon? Ummul Quran. Induk dari semua Quran. Ngaran nama ieu dari nama ini kita kenal Yasin, dari Yasin kita kenal Fatihah, dari Fatihah kita kenal basmalah. Balik deui dina Al-Qur'an anu genep ribu urang teh pan hese teh kaapal ngaran-ngaran surahna ge? Dina Quran nu umumna jalma apa? Hiji naon? Yasin disebut qalbul Quran. Fatihah apa? Naon disebutna? Ummul Kitab. Basmalah apa? Fatihah disebut Ummul Quran. Tadi teh aya 5.000 ngaran. Setiap nama menunjukkan sifat. Terus sifat yang segini banyak, ada umus sifat. Umus sifat itu 20. Jadi mempelajari semua nama-nama itu cukup hanya mempelajari umus sifat. Dari umus sifat, inti dari umus sifat itu hanya satu, wahdaniyat. Inti dari wahdaniyat hanya satu, hayyu. Nyebutkan Allah hiji, lamun Allah nanti ayat yang hidup kumaha. Itu nama yang 500 menunjukkan sifat. Dari yang sifat yang banyak sekali ada umus sifat 20. Inti dari yang 20 sifat itu hanya satu, wahdaniyat. Dari satu yang wahdaniyat itu hayyun. Allahu la ilaha illa huwa hayyun. Hayyun. Beresnya. Jadi lamun belajar nu 20 tahun nang cek nas di kemarin naon nas motek cek musholibna semua terkumpul hanya dalam dua lafaz la ilaha illallah Muhammad Rasulullah hayang ngabogeutkeun kitabna hayang sendiri kumpulna dina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iya
wahdaniyah nunggalkeun Allah titik. Jadi lamun urang teu bisa asma nu 5.000 can pernah belajar wujud kidam bako tapi urang belajar la ilaha illallah teh geus intina sabajeun belajar bismillah. Tina belajar bismillah can apa urang mah Fatihah geus cukup we ku bismillah. Tapi urang mah bismillah kita apa huruf ba heuh sakitu geus cukup. Urang mah can bisa ari la ilaha illallah tapi urang teh apal bahwa eta teh Gusti Allah. Kitu teh geus cukup. Ka tanggal urang nerangkeun 5.000 belajar saja 20 sudah diringkas. Dan yang 20 ini ketemukan ringkasannya ada pada wahdaniyah. Kan orang ngomong la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wahdahu teh wahdaniyah. Ari wahdaniyah teh naon? Hiji, ari wahdah hiji. Heuh saha hiji teh? Allah. Kela hiji teh hirup maut. Hayun. Jadi belajar cuma 20 sifat. 20 sifat itu disebut naon? Ummus sifat atau ummahatus sifat. Induk dari semua asma dan sifat yang jumlahnya 5.000 itu induk nama ngan saukur. Walau nama apa? Itu kudu 120 itu mah. Itu kudu 100. Naona. Apa tuh? Kan tadi kudu asma. Asmanya untuk sifat ini. Asma dari mengenal asma. Marifatul asma kaiji. Dibalik asma marifatul asma. Setiap asma menunjukkan sifat. Maka kita harus belajar 5.000 sifat dengan mempelajari 5.000 umus sifat. Saja pelajari umus sifat. sifat nama asma terus 100. Saya tanya Wan. Hari Allah teh wujud ayat ayana Allah teh Rahman, ayana Allah teh Rahim, ayana Allah. Tuh gitu. Perlu belajar heula asma. Ayana Allah teh Kudus, ayana Allah teh Salam. Hari Allah teh Rahman teh bako tidak diulang geus diulang. Bako kang bakat lumpat hanya belajar dulu asma. Banget gitu. Jadi sifat 20 dimimiti wujud ketika salam wujud tidak mampu sampai kalam tersebut ummahatus sifat atau umus sifat. Quran nusakitu. Eta teh ngomong orang kita sekali-kali ulang Al-Fatihah wae tuh. Wah, kok itu heureuy. Naon? Sekali-kali cina ulang Al-Fatihah wae cina tuh Ali Imron. Sudah berarti Nabi Mustafa Al-Baqarah sekali-kali atu mantret-mantret. Sesuai atau mata yasin atau mata Fatihah wae ke sarua ieu. Nya Fatihah. Wah, bismillah lah. Itu kan bismillah teh. Bismillah na ge. Disingkat ta bismillahirrahmanirrahim bismillah we. Apa nama bismillah we? Bismillah. Kebiasaan. Bismillah. Kebiasaan. Tuh, kudu nama lengkap bismillahirrahmanirrahim. Tapi nungges makrifat kabeh cukup dengan satu huruf bi. Makrifat. Dan di kana makana Wa biyakulu.
Kapan akan belajar itu? Bes? Kenalan. Anak mau belajar Asmaul Husna, kalau nangis didikeun silahkan pelajari di rumah masing-masing. Handphone punya, Quran punya, bukan. Nalar. Ya Rahman, ya Rahim. Karena cakap Quran ayat lah kau we. Muntah apal ngaran, buru-buru ka budak, udah budak kurang mah pinternya HP. Iya, bangangan ke ari ieu teh hartina naon. Ya buru tiangan HP. Jangan buru-buru tapakur. Wow, nan Allah hiji. Kan lumayan. Biasana lamun dina Ramadan sok aya kajian Asmaul Husna. Ya itu teh Ustaz menerangkeun Asmaul Husna. Itu 88 tuh sengaja jajar nanti kita 89 belajar mulai dituna-tuna belajar pokoknya belajar belajar. Eta cluenya sudah dikasih bahwa harus belajar Asmaul Husna. Asmaul Husna. Kemudian kita belajar rumus sifat, nanti belajar rumus sifat 20 kabagi 4 nyambang di wae gampang gitu. Intinya manusia itu loba nanti geus diringkes secara teori mau udah aku kan nyata cemas geng kesel mus macaan mus pikiran ujung-ujungnya teh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tapi urang moal apal sok beluk ti luhurna lamun ke atas salajengna satecan ditutup hoyong sepatah dua patah kata yang bisa taib yang waktu sinarung tempat bisa nggakeun pilih kesan naon we kitu bisa aya harapan utawa naon mulai kemari kan jarum mangga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada kesempatan ini alhamdulillah saya bisa ikut hadir di pengajian yang sangat berbeda barangkali di antara pengajian-pengajian yang ada, karena memang ini adalah pengajian seputar Thariqah. Sebelum ke sini saya sudah ikut ke Thariqah juga gitu, sama TKN, cuman barangkali beda beda amalia mungkinnya sedikit, amalia hariannya sama, ada zikir dan sebagainya, cuman ada kegiatan-kegiatan yang sepertinya wajib, yakni berjamaah manaqib, sehingga di setiap tempat itu mengadakan, sehingga hampir setiap hari keliling. Dari sana saya juga sepertinya amalia sementara Thariqah apa sih gitu. Harus bagaimana dan kemana kan? Di sana dari pertanyaan-pertanyaan seperti itu
mengusulkan, bertanya dulu lah, bertanya ada nggak pengajian khusus? Kenapa? Memang ada hikmah ilmiah di acara manakiban itu. Jadi acaranya wirid dari maghrib, ya setelah jamaah maghrib kemudian wirid sama wiridnya seperti itu. Kemudian ada khotaman, setelah itu dilanjut dengan sholat isya. Setelah sholat isya istirahat, biasa ada jamuan lah gitu. Dilanjut dengan hikmah ilmiah, ada tawasul juga dan seterusnya. Cuman karena hikmah ilmiahnya itu jamaahnya banyak ya, gitu ya. Sehingga sepertinya umum lah gitu. Ceramah-ceramah umum. Sementara yang ingin saya ketahui tentang thariqahnya gitu. Sehingga dari situ saya bertanya, ada nggak pengajian khusus gitu? Ada nggak pengajian khusus di mana saya bisa mendapatkan pencerahan tentang thariqah lah gitu. Nah, apa thariqah, harus bagaimana dan seterusnya dan seterusnya. Dari pertanyaan itu sempat mau ada raker sejenis raker, rapat kerja dengan program kan direncanakan di tempatnya di villa apa, dananya sekian, cuman karena sesuatu gagal. Ternyata yang saya butuhkan, yang saya carilah gitu, pengetahuan tentang thariqahan ayah gitu di dia gitu ya. Alhamdulillah gitu, saya bisa mengikuti lah gitu. Adapun amalia seperti yang biasa itu ya memang saya masih ikut, tapi tidak tidak terus-terusan di setiap tempat ikut dan seterusnya. Kenapa? Karena untuk saya sendiri seperti yang kurang ini kayak ada banyak waktu terbuang gitu. Harus jalan ke koma yang lain, ke Surade, ke Jampang dan seterusnya, itu ikut mereka berangkat. Ya barangkali itu seperti itu, sehingga sangat bersyukur sekali dan terima kasih kepada Ustaz Anas yang sudah mengadakan seperti ini, dan sangat disayangkan saya juga baru ikut. Sebetulnya bukan karena saya nggak mau karena apa-apa, bukan tidak maunya, keterlambatan ikut di sini itu bukan karena apa-apa, tapi karena kesempatan yang mungkin belum pas lah gitu. Dan saya lebih lebih hikmat, nggak banyak seperti inilah gitu ya, lebih hikmat, lebih fokus ya. Mudah-mudahan ini tidak tidak hanya beberapa saat kemudian bosan dan selesai gitu ya. Mudah-mudahan sampai kapanpun kita akan terus seperti ini lah gitu. Di samping amalia hariannya kita juga laksanakan di rumah lah gitu. Barangkali itu kesan saya untuk hari ini lah gitu. Dan sebetulnya jangan minta diulang ya. Tapi terima kasih yang kemarin ada di grup WA ya, itu barangkali walaupun dibaca sekilas baru sekilas itu belum begitu paham, tapi ada disabit-sabit sedikit ya, insya Allah ada pengertian. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.